di desatar Maa Desa, merenan etage Kaula menangwang Siti dewa bisa ia bencana anu ratusan kali lipat kuatna terdatang tapi diswarga man loka kudu diyakan persembahantumbal ditumal disawarga bener satu naon lainku satu orang

Urang negara Amarta bener sah ngarana cepotpotpot cepot. Ngaran goreng gong jadi anu kenal di rumah gedeh cepottah dewa nyebarken saya marah hampir ke raja-raja raja. atatarma desa sah-saha anu bisa mawak sicepot ke sawwarga manka bo bakal menang hadiah tipwa jadi bakal kegingkan jaran tip paradewa benering supaya bencana didang wayahdina waktu Aak urang in ini ke negara Amarrta punya kurang tau ataut tewak kanung ngaran ji cepot ka bapaknya kurang beli dihilan ku tahu sedang si jugainganing panaya ganbok tahu siblokke Hai hmm. pengan mana rontok dannya tuaai tak gitu teh wayahna orang ini takarta orang paueta nu ngaran si cepot saya menga orang bikin kadewa supaya digodok dengankawawah Chandra di muka saya mengabaga Iha ayeak waktu nah pula di isuk pakai token kita initgaragara Amarta kurang cokot Anunggaran Astra Jinga atau cepot saya siapapun pasukan Shallbalobada manga Gusti Prabu ayeakak waktunya saya ruvina kalaunya pun pasukan wa manga dimaga rampung dahuh tutas tangan dika katigaskan pun pinara beralho -m hale, Urrang anung lein ked etasi cepot Amin amin. Permios, bangak maga. siapapoting lain dengki lain geluh ke maneh tapi ia itu gaspi menyelamatkan dunya supaya Entente datang bencana ratusan kali lipat anu gede kayak alam dunya <tik> gankahling Nisan makaantikan Faih pula Dugala deta Anup payus di Pigul Lekalayan di Pikarkupkula coba minta diukna tahar punya pula sangat sonok nutaya papadaa kaharepnadii Gusti nampi karena pembagi kallayan nywun katampima pengebokti kauhunyupan jenengan Sri paduka pupu deningmahun Abdi Abis pengesin nageri hamba-hamba sa pengisigara Gusti Prabua ti samyandak terima dening tangan loro kiwalangen disimpen di pulung hatipun deing mastaka kipatihun kali na perkawis na tinon rui hal kalepatan muga ageng secukuplumur jembarha pun tendaanukatedda Gusti Prabu oh. kasalahan Hai -ha. Ari urusan salahmah orangrang pada pada saling maklume orangrang pada pada saling Hampuranda orang maka golong makhluk anu cicing dihiji martabat soka beneran jeng soka salahahan malahan Sinna orang tebener wa lain malaikat salah waek lain setan kekenaanku owah jengggingsir malahan orang tetungku tempat kalau lpututan tangah tempat kalau lepatan Sy menit ganti saja merbah jangan diisu krajan terakapak sore had bener eta genya jadi busana pikin manusia anuku melenang di alam dunia ya yeah, bahasa umum uh, dijiat anupang ampuh ampuhna dijagat raya pramuudi iwati salinghampura antara urang je urang punya salaling maklum antara urang jeng urang teh eta jimat anu luar biasa re kuma dalammun orangrang ngapogaan jiwahampuraanker dimana reka mana kekuumaha bakal dijamin kasmetan umurbeng alam Hartina Ari jelemah Hampuraan teh eta te jelema anu jemar manahna. punya jemar mana bisakah golong bersihhati sedang kencekatterangan Bagja pisan jelemak anungesnya bersihken nah. yarus yeah. siapa lamun bersih datang naga bakal bersih De numatak sok tingkatkan ibudaya Hampuradah hampura anteyarua ibadah kene jeung pancen urang hirup di dunia nyaeta muapati-pati Pangeran nyiptakenjinin jeng manusia telian tikir ibadah tak a hampuraan geK golong ibadah ulah ayaah gantar kakaitan binhati geras singkirken Syirik piikan Yail Kanya Iren panasten dudu pak perrumpak upat simuat ug gra takabur tekapan tepayaan mediaphe meregesek nah, lain temenang diowo kenda bakal ayat tadiana piken manusangan di mana datang siirik temongken lelawan anak-annah di mana datang geluh temong kenya ah dimana datang pedi temongken bagur balapunlemah di dunia satu mual aya tadi disebut Ken the lain malaikat mual ayat manusia di dunia anu bener salilahkna paling Oke okay jelemak nu bener teh anuuda ngomehan karena kesalahan pula alerhiku perbedaanngka oh. da dante pastina perbedaanho tim beda suku bangsa beda agama beda pamadegan beda kulit itu beda rasjeng saja ba beda banget jeng saja bana tak tanda-tanda keagungan Pangeranung ngajen karena pendapat zaman nulian gunung ajen karena pamikir zaman nulian sabab naon buuk sarwahhiideng dan pikiran beda-beda sudut pandang tebaka beda-beda Ari sudut pandang atau pemikiran diwangunkusababar hak faktor hijji faktor turunan Indung jeng Bapakpak K2 faktor lingkungan katlu gaul Kaopat pendidikan kaitunak manalahan. karenadahrindahrin Oge okay, bakal mengarkan karena pola pikir OG okay, sudut pandang di lembah diperlukan bijaaksana antara urang jeng urang ulang rasa Aingpang benerakdek sabab Ari bener lain ayana dinpangakuan Tapi bener ayah nadinah hukum anu lungsurti ajali lohmahpun ngabukti tuduh ayat-ayat syariatmak mangrupakun kitab taeta kebenaran anu Absolutmanya Hai kebenaran anu mutlak Maeeta lain aku entah diurang telobapasya teloban parbut benerhonya lerus Paribut bener dirang teh nga lemah mau nga rasa hanap dibatur tadi di loaya hampur nu hampir legit lah gampang monis ke batur deh bedaetik pamadegan beda saattik kayakkinan kafir gampangmitnah Tenfirken gampangngebinaken ka Batur naraka musyri emangna-narakan penun Indonesia ya tuh orang Ku Jemar mana matak pepatah mengatakan mussuhiji lo loba lo babauran sarebu kurang gene Tu jadi jelas kita orangte kudu loba Batur lain loba musuhnya ia perbedaan kudu jadi rahhmat lain jadi lakna perbedaan kudu Kattingina endah jika di patamanan contoh nah di patamanan di patamanan ayat kemang yang celingan hiji-hijina atautawasa warna biasa kataempponona tapilah mau di patamanan kemang-kemang warna-warni di papa es, malara pantes bakal endah Kattinglina sabab rupa-rupa <tik> ya Katum beda-beda warna enak kas sebut nah takG perbedaan teh Kudu jadi endah jadi beda-beda teh ciri-ciri tanda-tanda kaguan Pangeran dalam unsarmadidunya Muamijanggate munsarwa medidunya Wah matak jenuh di dunia deh matak bosen di dunia pe bayangangkandina pikiran kaprenggenku Pangeran TKB banget jelemak Sarwa dalur sok banget jelemak KB Sarwa dalur Pa majikan deh <laughs> saya ba

hampura ante uulamanma dadi urangban hampura anteman tempo datang Na Idul Fitri lebaran Kakara saling Hampura Idul adaha Kakara saling hampura Komodina Idul Fitri Mawa nepika didramatisir antara kolot jeung anak lance adik kita Tatanga, malahan jenguh okay, saling hamburadultri yamoga Inung jeng Bapak ini tak kuburan jarah kubur daya jouh Cimata didinya nggak gukuk cerrik HD emang itu cara ku itulah mengaruh masakan diri salah habis-saa kayakyaan keluarken si mata anu asli etap paling Hdengan anu jadi salah na naon daun sehari tahun dipakai tradisi ungku tahun kali hampura Di lebaran ma -oh. saling hampura nama tilu Papa, baud, baud, doi, omong papais dedati

punya rungka Siti <silence> judi kiamat <silence> Banna Banar ya kurangkumaha itu Bapak Haji Roma iramanyin labu laguna luar biasa judi Teo. Teo te haram Hartina

Di itu temenangnguep kadek lain temenangnguib kau ulama ngusip, nanawon, anu jadi salahwi kamalian teing make teing kawajiban sedangkan pangeran terep pun kaj lewihi resep hobi wihi wungkul punya tapi iya ngusib bak jadi ibadahdek nah, lamun nita ini tentang nguib rekneangan kepayah kemaraban anak pemajikan bakal jadi ibadah Kau mau ngusib na jati gede kasusukan kabenungankalautan punya awalungan ta ta bakal jadi ibadah ya mata kula kali luwihing dan lohor maun musyte salatla nusyuk salat nutara salat atau murnan ngahargaan kau nusyok salat mau hujan angin dornar gelap mauun musyte lanyiksawa. punya hujan ngeuhan. berarti ngusip, lain lain maksud lamun hujan karena awaknya ah, karena awak, ah, awak. sebab naon diantara kenikmatan te di pangeran tenikmat sehat maha sehatnya ma sehati maka kalah naang ya hujan ya hujanan balik dijikan ya ibadahdat tebak paksaan guamantung karena kemampuan nanaar ibadah ya yeah. lere gue mantung karena kemampuan anak ibadahma pulang ngajul benttang kuasiwung maledo pakail kuing jog jog-jog buah loa nuka dada nukaduga laksanaken ibadahma cekatterangansnak dengeken pigwe pula lo batin diakalan agama de jadi agama temenanganmakai akal lain temenang make akal kadek bahasa kula ia diakalan lain temenang maka akal hari agama ma maka akal gabngan ke manusia lagragna yaga an diberreaka pikiran teh diakalan ben, tena, diakalan maka itu naba kagumantung karena hawa nafsupribadi jadi hukum tegumantung karena panon teh syahwat pribadi nakan-akaha yang pribadi natungtungku na, maha beda baturmakmu katungtung beda aliran bukti aye na loba bukti agama diakalan Tegu mantung karena pola pikir manenak sanajan kasebut na ulama sanajan kasebut na Ustad Kulantaran loba ngakalan agama tungtungnak ditemong-temongkenku Pangeran loba anu kasebut ulama anu gah balewat tangan gara-gara ngakhalan agama Waduh luar, luar biasa pemahaman anu sesa anu beda dibaturu punya tuh numa taksok ibadah ma. makamampuan mampu jakat buru-buru jakat dan mampu atau ulah malahan naima dan mampu ma. wajib darimakna gengsi itu mohon-un bangsa buta ngomongu moho- naon bangsa buta ngomong hiu pertanyaan Pangeran mentenak kaj je lemak tegumantung karena rupa jeung pangkat tapi Pangeran mentenak kaj je lemak gumantung karena kabersihan hatnah je gawe anusholeh nyatangga wujud pembatian jeng pengabdian di jalan kerean mantenangwi <tuh> H jadi jelemak bodoh de kedakwahwi <tuh> <syamang adenidakwa> <tuh> H jadi jelemak bodoh digamarkan kubudak angon anuh hina Dinah jeng tibatan urang aina jadi pamimpin anus Suaya tinabaya Jalir Tinajangjina Luncalinci Lunca tulang Udar Tinataligada sabab natik Tina zaman oh. Kiwari Jalma hayang jadi pamimpin nganyuku keangan untung Tina enteng Neangan kesempatan tina kesempitan mukmak mak pribadi nah tanpa malire karena amanat penderitaan rakyat. Oh. Oh, ya, yeah. yeah. lurus. Nu mata kade jadi paming pinte ulah jalir janji. Ulah ngumar janji jadi paming pinte. Ya, yeah. lurus. Sebab naon? Sekali janji tadi ditepati. agama salatna gua ditarima 40 poie Sakali Jalir janji salatna boleh ditarima 40 poie yarus jeng Ari Jalir janjit Ka golong Jalmaanmunapek diantarana ciri-ciri Jalma Numunapek teh Jalir janji Karimikiri orang Ayena nah gak rakyat dipimpin kujil maumunapek gara-gara janji na Tebara rui

sabab sing inget Ti negara disebut Na Republik air Hartina kembali publik harttina kaum umum Harina dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat ya yeah. lu angka TK percayaan masyarakattina waktuuna supaya naon supaya urang Dina ngeban amanat penderitaan rakyat bener-bener ngokolalak ke nauk amanat rakyat anu luar biasa yarus gitu di. loba pisan loba pisan contoh anu patotos loba dah komo ayuna non tahun politik beda-beda makudu bener beda pendapat beda pilihan tena naon data demokratis ngan anu ulahnate parasehat paraon beda pilihan beda jago wajar etama de ulah ne pentar paham kaituuna para antara Adijungng lanjut tewabuh gara-gara beda pilihan beda-beda partai nepi ke tewabuh beda pilihan kajjeng tewabuh jeng RT

supaya ia negara tetap perang genep ayaah dina ayat keayaankemerdekaan sebab naun jadi pemimpinkin tong boro-boro korupsi korupi jeung nepotisme kurang we hayang jadi pemimpin nganyukukun hayang digaji hungkul eta Ggesskabut salah jeng bohong and diukur ke pembatian je pengabian ke negara sabab daun inget negara merdeka lain menang hadiah tinung ngajajah y negara merdeka lain menang merek tin ngaranja tapi y negara merdeka menang hese capek pat itu punya ketir Lara balangsa ditebusku jiwa je raga para karun urang Baula anu ngarebut kemerdekaan tohpati jiwaraga he nyawa nu di pala kasel metanjen kemerdekaan bangsa tuh tinggali cirina tuh tunggul anu paraentul anu tugur di Luhur kubur di ketengar anu hempak di taman pahlawan lain tuhtunggu tempat pemunyungan lain tertenger tempat pemujaan tapi haruspedja ke orang sadaya anak bikin bajoang di alam medeka kok karya-karya anu nyata je karya-karya anu terbuji tiap tahun kamerdekaan diperingati tiap tahun kamerdekaaan dirayakan sok perlu apa umaha jerih payahnak turruhun urangan Ha? Kulantaran panniaatan nana melespangniaatan na Ananceg panceg Rena bela negara jeng bangsa tanpa diml-melan emel kuna naon bari nyerak gelleg gay di de Pangeran salyan di umur Beng alam sanajan senjatangan ukur awi diseketan tapi bisa usir penjajah sebab naon diang Taungan Kuroh batju Pitulung Nuur Beng alam boduh itu <tokat> kurangnya angka ah, rakyatnya terus presiden yang wakil presiden Luhur mana pangkatnya Luhur presiden Luhur presiden ya yeah. Gubernur yang wakil gubernur Luhur Gubernur Bupati jeung wakil bupati Luhur Bupati aina rakyat yang wakil rakyat Luhur mana luhur rakyat tuh berarti rakyat pengluhurna numatak jadi wakil rakyat ulah gede batokpun rakyat Kudu nama wakilrayaat Harpun rakyattawado ramah tamah PDDP sopan santun sabab naon namunmun dibongkarrma daerah digajihku rakyat dipilih ku rakyat dijenengken ku rakyat aak rakyat gedah huulu Doakan ungtut nadamong sa apa Di waktu ayeakgara urang hampir kabeh negara ayeakkerdilandak krisis yang multidimensi oh. negara dimana-mana aak kedilana krisis multidimensi wabah jeung musibah anu tumiba oh. banjir longorrema kahuruanjeng saja Chan panyakit nerkab panyakit isuk benang sore Pake mau isuk sore panyakit Tkomo kamaripan airuka sebut kor si COVID, si, eta, si COVID, lain si lok, si ya 2 tahun kamari urang di dalam masalah cop kor hampir awud-abutan kabeh hidunya ekonomi a-ta tan pangpang karena ekonomi loba karyawan-karyawan anu di PHK loba buru-buru pabrik anu dipecatnyasani bisa nyalurkan hasil tanenakdakku sabab bisa kam mana lu cerai loba Yaapa balaakan Hai kamaridina se 2 tahunrungkat sayang karunnya uh, seniman mampir ngajual gamelan di jawal goong di jawal Sharon dijual wayang hampir beak karunya masen gelung dijualan cucuk kamar Kotawa musibah ta, di alam dunya Ayeak hampir di sattarmada bencana datang Halodo jadi musibah datang hujan jadi banjir tak mata piket ta yaiti, matak, Pat Hai kauampmpi Bejak menang walapara tiwa kayak walarawawa Hai yen Haikahharna bakal ayat bencana ratusan kali lipat kuatna tinimbang Ayuna <tuk> bakal ayah bencana ratusan kali lipat anu datang bener iya nu jadi masalah nanti bakal ayah bencana ratusan kali lipat anu datang kaya marca Marcapada waduh gusti caca kamari itu, tuh ku kamari gitu komo lamun iya datang waduh kena kumaha oh ayah wanci ti dewa ngan ayah dewa tesolusina naon Solusi na dewa hampir kapKeh raja-raja di desa Tatar Maa merenan eta Oge Da Kaula menang uwang Siti dewa bisa ia bencana anu ratusan kali lipat kuatna terdatang tapi diswarga manka kudu diyakan persembahantumbal kodah ditumal dis sawwarga bener satu naon lainku satu

Urang negara Amarta bener sy ngarana cepot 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 goreng gong jadi anu kenal rumah gedeh cepottah dewanyebarken saya marah hampir ke raja-raja diatatarma desa sah-saha anu bisa mawa sicepot ke sawwarga manoka bo bo bakal menang hadiah tip para dewa jadi bakal keenkan jaran tip para dewa bener jijjiing supaya ia bencana didang punya Wayahdina waktu a urang init ke negara Amarta orang tau tewak anung ngaran ji cepot ka bapak kurang beli hing dihilianku tahu se juga ta eta. punyaan ganing panaya gan ngabok tahu sikean hmm. rontoknya tuatah <laughs> gitu wayah na orang ini takta orangrang pau ngaran si cepot saya sure. man wo kurang bikin kadewa supaya digodok dengan kawa Chandra di muka saya mangga bang Iha ayena waktu nah pula diisuk pakai token kurang iniit ke negara Amarta kurang cokot anunggaran asstra jinga atau cepot saya siapapun pasukan sebal-obada manga muststi Prabu ayena ayeak waktu ruina kalaunya pun pasukan wa manga dimaga rampung dahuh tutas pangan bika yang ketikas kanun pinara beral home <Sessibly> <Sessibly> mudah-mudahane orang anu inkeddetasi cepot Amin amin permios bangmaga orang cepoting lain dengki lain geluh ke maneh tapi ia itu gaspi ke menyelamatkan dunya supaya Entente datang bencana ratusan kali lipat anu gede kayak alam dunya oh, uh, uh.